Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama amwalukum wa auladukum aduwwul lakum. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, hari ini hari yang ke-16 di bulan Ramadan, memasuki 10 hari terakhir. Kondisi dan situasi secara tidak langsung terasa energinya oleh kita. Aya ibu-ibu anu nyebatkeun kieu mending sagala harorehan. Misteri sigan teu sarumanget. Usah sih mending etos pararait cenah kitu. Ya. Kunaon ibu bet pararait cenah ni tos 16 dinten teu tiasa ngomongkeun batur kitu. Jadi siga aya anu beban gitu nya. Nah, karena emang secara teori gitu kan, secara teori bulan Ramadan ini Bapak Ibu semakin akhir itu energinya berbeda. Energinya berbeda. Makanya kenapa itikaf diakhirkan gitu kan? Kemudian Rasul mengatakan 10 hari terakhir harus mengencangkan karena udah tahu. Jadi bukan saja kita, zaman Rasulullah juga sama. Konsentrasi manusia itu sudah mulai terpecah gitu kan. Sudah mulai terpecah. Jadi ada wajah-wajah menanti malam Lailatul Qadar, ada wajah-wajah menanti THR. Nah, begitu kan. Jadi tergantung kita berada di posisi yang mana. Tapi intinya Bapak Ibu, intinya kita ini tidak boleh berhenti belajar sampai akhir. Tidak boleh berhenti belajar sampai akhir. Karena kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan manusia itu dilihat dari bil khawatim. Khawatim ini artinya endingnya. Kan ibu bapak tinggal akhir Ramadan kumaha sakitu we. Kalau awal Ramadan Bapak Ibu tidak perlu ditanya. Awal Ramadan mah anu tara puasa wae, puasa milu heula sapoe. Keur ngahargaan, keur anu osok gitu kan. Itu betul itu. Sampai dia berhenti, Bu. Di awal-awal itu orang yang tidak pernah ibadah juga dia menghargai, Bu. Tapi kan dia nakeun tinggal we. Si anak-anak kadang-kadang saya lihat udah mulai bebas, dia sudah tidak malu lagi karena emang pecah konsentrasinya sangat luar biasa. Nah, ini yang bahwa Rasul menyampaikan innal insana bil khawatim. Manusia itu kan akan dilihat dari dia itu endingnya seperti apa. Begitu kan. Jadi jalmi mah teu biasa diukur di awal soleh, di tengah soleh, tapi ditinggali akhir dia gimana. Itu aja kan. Akhir dia gimana. Nah, kenapa? Karena ada sebuah kasus. Dulu zaman Bani Israel ada orang yang dia membunuh 99 orang. Lalu dia bertanya kepada seorang syekh untuk menyatakan bahwa saya diterima enggak taubat saya. Kemudian dia mendapat jawaban tidak diterima karena dosamu terlalu berat. Akhirnya dibunuh dan jangkep menjadi 100. Lalu di perjalanan dia itu mencari bahwa saya diterima tidak taubat saya. Akhirnya dia meninggal dunia. Maka pada saat itu para malaikat berebut. Apakah dicatat sebagai ahli surga ataukah dia dicatat sebagai ahli neraka. Lalu kemudian dia setor kepada Allah. Lalu kata Allah, tingali we lempangna ieu jalma teh bade ka mana. Di akhir dia itu mau meninggal dunia, dia mau kemana? Dan akhirnya ternyata dia itu catatannya lebih banyak dia ingin bertobat kepada Allah. Kata Allah, masukkan dia ke surga. Nah itu sebagai bandingan bahwa ternyata manusia itu akhirnya seperti apa Pak. Ya mudah-mudahan lah bulan Ramadan ini kita endingnya juga bagus ya. Kemudian akhir Ramadan juga kita sedang semangat-semangatnya dalam melakukan aktivitas ibadah kita. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, hari ini kita akan membahas tentang manusia itu akan takabur oleh 4. Yang pertama ziyadatul mal. Kalau Allah kasih dia kelebihan harta, manusia bisa takabur.
Yang kedua adalah ziyadatul manzik, apabila dia punya jabatan. Yang ketiga ziyadatul ilmi, apabila dia itu semakin pintar. Dan yang keempat adalah ziyadatut ta'ah, apabila orang merasa dirinya lebih soleh. Itu yang membuat orang bisa takabur, Pak. Orang yang banyak harta wajar ditakaburkan karena dia banyak harta. Ieu mah jaminan jeung sangsara, teu jadina naon boro-boro jadi RT. Teu jadina naon pisan. Lalu kemudian orang ini juga apa, Bu? Dia itu tidak pernah belajar, belek jalmina. Lalu kemudian apa? Tidak pernah taat kepada Allah. Kira-kira ini orang mau dipanggil apa? Ya. Lamun anu beunghar takabur leuheung aya harta anu diperjuangkeunna, nu pinter takabur leuheung Bu aya ilmu, Pak. Kemudian orang punya jabatan leuheung aya jabatanana. Lalu kemudian orang itu ahli ibadah leuheung karena dia kelihatan ibadahnya. Ini orang tidak memiliki apa-apa, apa yang mau ditakaburkan? Apa yang mau ditakaburkan oleh kita? Nah, makanya rezeki manusia itu ada 4 level. Nah, itu kan rezeki manusia itu ada 4 level. Makanya Ibnu Qayyim atau Ibnu Taimiyah menyampaikan ada 4 level manusia itu dalam memahami rezekinya. Yang pertama, Bapak Ibu, ada yang disebut dengan rezeki yang dia itu paling rendah, adna rezeki namanya. Wa huwa al-mal, yaitu harta. Jadi harta ini rezeki yang paling rendah, Pak. Bukan paling tinggi, bukan, paling rendah. Kenapa? Karena kalau orang banyak harta itu sebetulnya itu adalah rezeki bagi dirinya yang paling rendah. Saya bukan menyampaikan tidak boleh beunghar, Ganes. Ngan lamun ibu bapak engke kadieu ukuranana itu dia akan apa? Dia itu kan akan lepas. Dia akan lepas. Cobi nya nu gaduh ali, nu gaduh geulang, nu gaduh kongkorong begitu ngantunkeun lepas adeuna. Teh nu dicanap. Jangankan bapak-bapak, ibu-ibu, jangankan harta yang ada di dalam tubuh kita, gelar kita saja itu sudah hilang ketika meninggal dunia. Kan gelar juga hilang. Sok geura aya profesor, aya doktornya, aya magister, tinggal Pak, aya insinyur, aya ustad. Da begitu maot mah anger we teu dipanggil ku gelarna teu. Kadang-kadang presiden meninggal dunia kan dipanggilnya almarhum. Nya. Kemudian profesor juga sama, doktor juga sama. Saya sering menyampaikan di mana-mana, saya jadi ustadz, Bu. Begitu pulang ke rumah, anak saya tidak panggil ustadz begitu. Jadi jangankan sudah meninggal, belum meninggal juga sudah tidak ada apa-apa. Ya. Sumgiring mulih kalau rompok teh jo, wangsul kalau rompok teh juga budak teh jo muka, ustad ucu henteu. Nya, ai sing eueuh nu manggil ustad di imah cing teh. Ya, padahal di luar tinggal ibu di luar mah ustad. Begitu pulang ke rumah teh aya sugan budak nyalukan ustad. Ya, karena apa? Karena kadang-kadang bapak-bapak ibu-ibu, ini ada orang yang dia seorang motivator yang hebat, dia hebat menggebu-gebu di luar, tapi ternyata di dalam rumahnya belum tentu begitu. Belum tentu begitu. Saya ketemu dengan profesor, Ustad, saya kalau di kampus diciumin tangan saya sama mahasiswa. Pulang ke rumah tangan saya digigit sama anak saya. Begitu. Artinya apa? Sudah tidak memiliki apa-apa sebetulnya. Ya. Jadi apa? Ini akan lepas dari kita. Makanya disebut adna rezeki. Rezeki yang paling rendah itu adalah harta. Jadi kalau kita membanggakan dengan apa yang Allah titipkan kepada kita, itu dengan sendirinya akan lepas. Malahan ayah bapak-bapak ngantunkeun cek budakna si bapak masih keneh ayah harta naon dia ada gigi emas 1 lagi. Cenah si bapak aya wahosna cenah ieu tina emas 3 gram cenah didaragoan ku budakna teh Pak. Naon sababna? Karena itu lumayan 3 gram. Begitu dicokel teh dicanak ka toko emas. Cek tukang toko emas teh, sanes ieu mah sanes emas emang wahosna we koning gitu. Ya, ini saking orang nunggu itu tinggal, saking orang tidak boleh bawa harta, Bu, betul itu sampai begitu itu kan. Ini jadi kalau ada orang yang berbangga dengan harta itu sebetulnya dia itu adna rezeki yang paling rendah dalam kehidupan kita. Mata kusar sok nyebatkeun kieu nya bunya kapungkur caurupun guru. Nu penting mah lain boga mobil tapi numpak mobil. Nu penting mah lain loba beas, nu penting mah dahar.
Karena loba beas tara tuang. Nya, karena ibu bapak seueur mobil tara numpak mobil ngagoler we. Nya, dina kursi roda. Kenapa? Karena rezekinya bukan itu, rezekinya bukan itu. Geleyeung puntennya kana Pajero, tapi unggal di starter, tinggali ungarek init kana Alphard, kana Pajero, kana Fortuner. Begitu di starter ngagerung lain mobil, tapi jangar kana sirah ngagerung. Jadi ngagerung teh sirah lain mobil. Sabab non begitu di starter teh anu ngagerung teh eta cicilan. Ya, kita juga tidak tahu ya. Kita juga tidak tahu karena apa? Karena emang kita juga tidak itu bener bagja atau napi kumaha gitu kan. Itu kita tidak tahu begitu. Kemudian yang kedua, Ibu, rezeki yang paling tinggi itu adalah as-siha. Wa a'la rizki as-sihatu. Dan rezeki yang paling tinggi itu sehat. Sok Bapak Ibu milarian deui naon atuh da. Nu penting mah cing syariat we sakitu. Kenapa? Karena kalau orang sudah tidak sehat Pak, ini dicabut auranya, dicabut rasanya, dicabut oleh Allah. Kemudian apa dosanya? Itu kan begitu. Kalau dia sakit itu kan dicabut oleh Allah kan. Dia sehat Bu. Bona. Kalau orang sehat kan dikembalikan lagi auranya, dikembalikan lagi rasanya. Lalu kemudian para sahabat ataupun kemudian ada yang bertanya, kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, orang sakit itu akan dicabut 3 oleh Allah. Yang pertama akan dicabut aura wajahnya, nggak bisa dibohongin Bapak Ibu. Orang sakit nggak bisa, wajahnya itu akan tidak semangat seperti orang sehat. Yang kedua dicabut rasanya dicabut oleh Allah. Dan yang ketiga dicabut dosanya. Tapi begitu dia itu sudah disehatkan oleh Allah, aku kembalikan lagi 3. Aku kembalikan lagi 1 rasanya, 2 aura wajahnya. Kemudian dia bertanya, ya Rob, apakah dosanya dikembalikan? 3. Dosa orang itu tidak dikembalikan lagi oleh Allah. Orang sakit itu sudah dicabut dosanya oleh Allah. Maka Bapak Ibu, urang nyuhunkeun ka Allah naon sehat. Duh nya. Kan sehat mah 3. Pak, sehat mah 3. 1 tuang raos, 2 bobot tibra, nu ka 3 seuri lepas, itu sehat Pak. Itu 3 aja itu. Jadi jangan kemana-mana. Jadi ibu bapak lamun tuang raos keneh sehat. Bobot tibra keneh sehat. Iya gumujeng lepas keneh sehat itu. Ya itu aja 3. Jadi gini aya nu seuri teh ditahan kieu. Batur sareui ya ibu na teh seuri cenah lebar keur esuk gitu. Maka jeung keur isuk bating isuk mah opi ka seurieun nya. Bapak sekarang aja tertawa. Kenapa? Lepas enggak apa-apa. Kenapa? Karena itu kan sehat dia itu. Dia akan kelihatan seperti itu. Jadi wa a'lal rizki as-siha. Yang ketiga ya, wa atimul rizki, dan ternyata rizki yang paling utama itu adalah apa? Soleh. Bu, gaduh caroge soleh da tenangnya, tentrem gitu. Tapi lamun urang teu soleh salaki pan ka urang teh gegebegan dina hirup. Bapak ge sami. Gaduh bojo soleh meni ya Allah, ni tenang kana otak teh, ya. Ibu ge lamun caroge soleh mah budi gina urang ka urang lagi meni plong teh rek ka mana we ge. Coba lamun salakina teu soleh, teu kaop nyisir curiga. Bapak kunaon mereka mana nyisir atuh hayang nyisir we atuh mama ni ulah nyisir ge atuh geus mani teh teu nyisir lan cucut itu teh bunyi teh baeuna teh siramutna teh bapak atuh lain nyisir pan tadi ulah nyisir ulah geura teu nyisir geura dicarekan ari dah. Kenapa? Karena maaf ini sesuatu yang membuat orang itu maaf ya berprasangka itu karena mungkin ada sesuatu yang mungkin akan mengurangi ketidakpercayaan dalam hidupnya. Nah makanya ku soleh mah budake murang kali mun soleh kaditu kaja geureuh banyak. Bade sakola di mana we ku soleh mah Bu? Geleuyeung we. Bade ameng ka mana ge da budak soleh lah. Pasti bakal uwih di ka bumi jeung budak moal ninggalkeun salat sakitu we. Tapi ketika anak kita kemudian tidak soleh, urang teh gegebegan sok jeung budak teh sieun teu salat cenah. Sieun lamun teu boga duit maok. Nah itu Bu bedanya. Kenapa? Karena rezeki yang paling utama adalah apa? Soleh. Nikmat sekali itu, nikmat sekali.
Dan yang terakhir adalah apa Bapak Ibu? Yaitu dan rizki yang paling sempurna itu adalah ridollahi, dapat ridho Allah. Jadi di mana wae urang aya ridho Allah itu adalah rezeki yang paling sempurna. Dan level rezeki teh aya opat. Nya, aya opat. Hiji harta, dua sehat, tilu soleh, opat ridho Allah. Mangga Bapak Ibu bade milarian nu mana? Hiji lamun harta cing aya dipika ridho ku Allah. Nya, bari dibarengan ku soleh, bari dibarengan ku naon? Ku sehat, sok gera nikmat. Bunya nyaloba duit, nya sehat, jeung saroleh, terus diridho Allah cing. Bu, nu kieu bagja teu? Bagja pisan. Nya, nyatara boga duit. Nyatara boga duit, nyari riwit. Jeung pi omongeun hirupna teh. Jeung boro-boro ridho Allah dan tempat lagi di nu kotor wae. Nah, ini gimana? Nah, jadi Bapak Ibu, yang penting empat ini ada. Empat ini ada. Karena apa? Karena ini adalah akumulasi dari setiap kehidupan yang Allah berikan kepada kita. Nah, di akhir Ramadan ini Bapak Ibu, kita juga akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan harta kita melalui zakat fitrah. Kan zakat fitrah teh ujian teh ti Allah. Keur anu teu boga mah zakat fitrah teh asa berat. Nya komo budak 8 geura kali 2,5 kilo can inungna jeung bapana eta teh Pak kurang-kurang mah jeung kudu zakat cenah. Kenapa? Karena begitulah cara Allah itu menguji kita. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, maka ibu bapak kapungkur sepuh kapungkur kieu. Lamun hirup hayang bagja, lamun hirup hayang salamet, ngarung ala hirup bu ngarah tenang jeung senang, entong lepas 4 poin. Ini orang tua dulu ngomong begitu. Saya selalu ingat gitu. Pun aki lamun gitu teh, cu cenah hayang bagja jeung salamet hirup mah di dunia cenah ulah lepas 4 we cenah gitu. Nya ibunya ulah lepas 4. Take usan sambungkeun ieu dinu materi nu ieu nya engke disambungkeun supados engke ibu punten nya salamet bagja nya nu katiluna senang tenang. Senang dan tenang juga ada. Orang tenang belum tentu senang, orang senang juga belum tentu dia tenang. Karena ada orang yang dia senang tetapi dia tidak tenang. Ada orang yang dia hirupnya tenang tapi tidak senang. Ada itu ya, ada orang yang seperti itu. Tapi orang menyuhunkeun ka Allah bagja salamet tenang jeung senang. Saur sepuh kapungkur omat ulah leupas 4 hal. Nah, ini endingnya ini ya yang saya akan sampaikan begitu. Nu kahiji hirup mah kudu gede hampura ka batur. Hiji eta. Silakan bahasa Indonesia kan ya. Beda bahasa Sunana gitu. Cing gede hampura kabatur. Harus besar ampuni kepada orang lain, banyak itu. Ya, seperti apa ya, telanjang bulat dikana sunakeun hese. Sok telanjang bulat karena sunakeun naon? Taranjang bulut banyak. Ya, begitu. Karena ada bahasa Indonesia yang sulit dibahasa Indonesiakan, ada bahasa Sunda yang sulit dibahasa Indonesiakan, ada bahasa Indonesia juga ada yang sulit dibahasa ini kan, ya dibahasa Sunda kan. Ibu, bapak, ibu, ari bapak lagi nuju naon? Oh, bapak mah lagi bersalin. Nya, dah hese bahasa Sundana disalin naon, dikan Indonesiakeun. Ibu, ari bapak lagi apa? Lagi bersalin coba. Maksudnya mah bahasa Sunda nama keur disalin. Kusabab bahasa Indonesia naon lagi bersalin atau bersalin mah ngajuru. Manya ya bapak bersalin. Dah hese sakitu we pokona mah lagi bersalin katanya. Tunggu sebentar ngahulang we nu nanya teh. Oh berarti keur di bidan. Ya lain maksudnya keur ganti baju gitu kan ya. Nah, jadi bagaimana Bapak Ibu? Jadi hiji jalmi mah kudu gede hampuraan. Kabatur sok dah. Kenapa? Jadi dia itu apa? Yasroh sodroh.
Nah begitu. Dia melapangkan dada. Keun we Pak, jelema boga salah ka urang minta hampura hampura we. Sabab naon? Keun bae nyage urang nyeri pisan hampura we. Ceuk sepuh kapungkur bisa ngarasa senang, ngarasa salamet jeung bagja. Lamun jelema teu gede hampura mah sok rudet. Ya. Ada orang yang bersalah kepada kita lalu kita tutupi kesalahan ataupun dia tidak diampuni oleh kita. Kita kan capek dia minta ampun tapi kita tidak diterima. Makanya bapak-bapak ibu-ibu kadang-kadang manusia itu 1000 kebaikan itu dia akan hapus dengan 1 kesalahan. Begitu, itu manusia itu. Jadi makin tuh, orang teh loba kahadana teh Pak, dah aya we hiji salah dah saep sadayana tuh. Di hadapan jelema mah ibu geura cobi. Urang teh loba hade kadinya teh aya we hiji salah dah be saep atuh Pak. Cenah geuningan kitu sugan teh teu kitu padahal ka hade ada mah loba. Itulah caranya manusia itu kadang-kadang begitu. Tapi kalau di depan Allah enggak, 1000 kesalahan ku Allah mah ditutup ku hiji kahadean. Sok bade milih nu mana? Hirup mah milih tuturkeun ka hoyong Allah kan tanang kadena ge. Oh kenapa Bunda tidak maaf kita ayah? Oh tidak bisa, terlalu sakit hati Bunda. Aya meuni asa kumaha eta nya. Sakitu eta ngusujud hareupeun pamajikanna tidak bisa katanya. Aku tidak bisa memaafkan dirimu, sudah pecah batin saya. Akhirnya si suaminya diusir oleh istrinya. Kamu keluar dari rumah ini. Aku tidak sudi melihat dirimu. Wah, itu apa nih? Beak, itu nih pejet salaki nebikeun ka begang. Akhirnya suaminya lalu pindah ke rumah ibunya. Dia menangis di depan ibunya. Ma, ngaliku si Neng diusir. Padahal eta teh cenah imah teh nangieun bapak, nangieun aa, tapi diusir da nyeri hate cenah gitu. Atuh cenah sok telepon we. Telepon ibu, telepon dah ku salakina teh. Bunda bisa maafin ayah enggak? Oh enggak bisa. Ini Bunda sudah terlalu sakit katanya, sudah dalam batin yang paling dalam, sudah pecah hati ini. Bapak ingin tahu, ayah ingin tahu bagaimana pecahnya hati saya katanya. Ya gimana caranya? Buktikan. Coba ambil gelas di dapur. Diambil saja Bu gelas di dapur. Lalu engkau lempar gelas itu. Begitu dialungkan, jebret Bu. Kadengi ku pamajikan teh. Tuh lihat seperti gelas itu pecahnya hati saya. Cek salakina teh gelas plastik ya mana? Lain gelas kaca, sieun sugan teh gelas kaca cenah. Jadi kabayang teh jol parepus ape teh gelas plastik teh pepus. Begitulah katanya hati Bunda katanya seperti yang dilempar itu. Da teu pecah cenah ieu mah plastik. Akhirnya begini, ka dieu cenah ngerakeun. Akhirnya dia pulang lagi, ya. Kayak gitu, Pak. Itu tidak mudah juga kan, tidak mudah juga. Eta geuningan. Anu ieu mah aya deui ka jantengan, Pak. Si suaminya dia punya dosa 13 tahun, lalu dia minta maaf kepada istrinya. Wah seneng ngagajal dina hate arek dibejakeun ka pamajikan 13 tahun dosana teu apalun pamajikanana. Akhirnya apa? Dia peluk istrinya. Bunda maafin dosa aya 13 tahun tidak kamu kasih tahu. Bapak teh anu ngaganjel ieu teh bisi engke di akhirat ku Allah cenah berat. Lalu kemudian istrinya langsung bilang begini, sebelum ayah minta maaf, Bunda sudah maafkan. Wah eta Bu. Ni atoh pamaji salakina can kan nyebatkeun dosa nangis dihampura. Gabung ku pamajikanana teh. Begitu beres teh, oh ternyata sinetron Suara Hati. Ari sugan teh asli arpek teh dina sinetron. Aslina mah 13 tahun punya lalawora. Tidak enteng gitu kan. Maaf betul tidak enteng. Matak sepuh kapungkur omat kudu gede hampura ngarahirup tenang, ngarahirup salamet. Engke ge da moal jadi musuh urang ituna ge moal naon margina da urang geus ngahampura manehna. Geus ngahampura manehna. 3 minggu yang lalu kalau tidak salah ya, Ustaz sudah sampaikan. Saya kecurian di rumah. Saya diambil pencuri itu. Lalu pencurinya ngobrol dengan saya Bu. Ngobrol. Bangsatna ngobrol. Jeung Ustaz. Da beureun. Kunaon cenah bet mau eta bet mau cenah. Ieu cenah pun bojo bade babar. Abdi teu teu gaduh kanggo babar. Pun bojo. Ayeuna alhamdulillah. Dical anu kenging maok ti Pak Ustaz. Kan saya Ustaz laporkeun cenah itu bangsatna aya entong karunya. Lamun dilaporkeun ke bisi manehna nyeri hate.
dan saya menutup rezekinya begitu. Akhirnya apa? Ya teh sini mau teh naon? Ah ieu bade babar we cenah Pak Ustad. Da abdi mah tos beres kamari cenah ngalahirkeun mah teu da teh abdi ge teu maok deui. Nya, jadi untuk menutupi istrinya mau melahirkan aja. Jadi sebetulnya yang berdosa itu bukan bangsat saja, orang yang ada di sekitar juga kan jadi dosa. Hanya jelema sangsara diantep atunya. Kalau betul begitu dia begitu. Kan kata Umar bin Khattab, kalau ada pencuri yang dia kelaparan, yang berdosa itu bukan pencuri saja. Orang yang ada di sekitar orang itu juga berdosa karena tidak memperhatikan dirinya kan. Itu kan begitu. Cing teh kumaha atos beres atos na Pak Ustad. Alhamdulillah na datos babar ayeuna mah. Kumaha tuh engke lamun orokan deui. Heh pan manehna teh kan eureuna teh di mana geus babar kumaha lamun orokan deui cing teh kumaha. Rek maok deui meureun ke kumaha engke we cenah kitu. Ya, maksudnya kan kadang-kadang begitu. Ah dihampura, betul Pak, begitu dihampura mah Bu ngagabrum. Sudah bawa celulit, kan bawa celulit itu. Si kan dalam kusim kuring dia, kitu meureun. Ya udah bawa celulit gitu. Ngampura, alhamdulillah ngagabrum. Pak Ustad, ku abdi dijagi bumi Pak Ustad. Bisi aya bangsat deui eta teh babaturan abdi. Nya bisi aya bangsat deui eta teh babaturan abdi cenah kitu. Heuh bae atuh jang jeung syukur we atuh cenah pangjagakeun we cenah ngahaja mah Bu tingali nyewa satpam sabaraha nya. Nyawa hansip sabaraha geus ku bangsat jaga. Ari ibu kan elmuna ge aya pa eta mah. Elmunya apa aya? Lamun urang apal bangsatna, tah ku urang bere, tah bangsat teh bakal eureut. Urang geus ararapal bangsat teh dina TV nya, lain areureun ngadon terus we. Kenapa? Karena yang dicurinya bukan untuk kebutuhan hidupnya, tapi yang dicurinya untuk memperkaya dirinya. Nah itu bedanya. Makanya wajar kalau kata Ali bin Abi Thalib, hinakan orang yang mencuri untuk memperkaya dirinya, tapi engkau tutupi kalau yang dia mencuri untuk menutupi kehidupannya. Hah begitu. Ternyata Pak Bu gede hampura teh gitu. Ya sim guri ge diajar saeutik saeutik we tah nu maokna nu leutik we heula. Nya duka ari nu maokna badan mah tubuhnya urang ge mikir heula. Tapi belajarlah seperti itu. Ya. Jadi bahasa Sunda cing gede hampura ka batu. Nanti saya simpulkan ini di Quran surat apa ya? Nanti ada ayat Qurannya ada. Yang kedua, ulah hampuraeun batur. Nu kadua cikoro kapungkur kade lamun hanjeun hayang tenang ngaras salamet hirup tong hampuraeun batur. Maksudna kumaha? Tong neangan masalah jeung batur sakitu we. Nya. Kalau kita punya masalah dengan orang lain, maka kita akan minta maaf pada orang itu. Kita akan minta maaf kepada orang itu. Jadi kita jangan sampai mencari sesuatu yang kita hampuntennya abdi, ya kalepatan abdi, ulah atuh. Hirup teh kudu tenang, kudunan kudu lempeng we. Ulah nyangan pi hampuraeun benta hampura ka batur. Jadi artinya kalau ada orang yang bermasalah dengan kita, biarkan karena dia yang bermasalah. Tapi kita jangan mencari masalah untuk kita minta maaf kepada orang itu. Kenapa? Ya kudu bener bahasa itu. Mata aya pinter, aya bener. Aya jelma bener tapi teu pinter. Aya jelma pinter tapi teu bener. Makanya lamun ibu bapak hoyong salamet nya pinter nya kudu bener. Karena sekarang banyak orang yang pinter tapi tidak bener hidupnya. Apalah linter eta tingan Bu tinggalinya ditinggal teh dina TV ge nu paralinter teh sakola teh laluhur tapi ternyata dia tidak benar. Kenapa? Karena pinter harus benar dan benar juga dia harus pinter. Kalau bapak ibu jago silat harus sholat. Hari silat bararisa gerakan silat apal kabehanan 28 hari gerakan sholat mau apal. Buat apa dia paham berapa jurus sholat tapi dia tidak paham jurus sholat. Kan penting lah jurus sholat. Jurus sholat mau gaduh musuh Bu. Tapi lamun jami pinter silat, dia kemudian apa? Bisa cari musuh kalau tidak ingin menguji kekuatannya. Jelema salat mah gerakanana tinggal ibu, mau aya nu musuhan. Kalau bapak jago silat, harus jago salat. Kalau ibu ngejo kudu ngaji. Sakitu we. Haben we ngejo tara ngaji. Sok atuh ngejo, tapi kudu dibarengan ku ngaji. Dan ngaji ge kudu ngejo. Mohon ngaji kudu ngejo kudu ngaji. Haben we ngaji tarang ngejo kumaha tuh?
Iya, nanti kan ibu juga bapak akan bermasalah. Kenapa? Karena kan ini butuh suplai, ini juga butuh suplai, begitu kan? Iya ngaji, iya ngajo, tuh kan kudu saimbang. Iya jeung ieu teh kudu saimbang, ngarah ieu engke teu pasea. Coba ibu, pak punten, ieu katutup, ieu cicing. Teorina kitu we nya. Kenapa? Karena tubuh kita, di dalam tubuh kita itu, Pak, ini yang mengetahui itu kan luar tubuh kita. Contoh, punten, di sini pilih ayah ahli kesehatan bangga we. Saya belajar di holistik begitu. Kalau ibu bapak ada gangguan di liver, pasti kelihatan dari matanya. Pan ku Allah tidak temongkeun anu di luar teh kau ngapalkeun anu di jero. Kau ngapalkeun anu di jero. Kalau orang punya liver, gangguan liver pasti matanya, Bu. Lihat mata atau liver yang sehat, matanya bagus itu. Hitam dengan putihnya bagus. Itu berarti livernya bagus. Tapi lamun katawis we koneng, oh liver keuna. Kan gitu. Nya. Kan kapungkur ya gitu, ini koneng eta soca bisi gaduh liver tuh. Kalau ibu paru-paru lihat di mana? Di hidung. Bapak paru-paru lihat di hidung. Kapungkur gitu. Lamun sok atel irung eta teh paru-paru kaganggu. Atau gugah bobo sok eungap di dieu teh paru-paru kaganggu. Kan kapungkur teh acan aya laboratorium, Pak. Bagaimana mendiagnosa tubuh kita di dalam? Kan belum ada komputer. Caranya bagaimana? Begitu. Lamun limpa nu kaganggu biasanya sok barusuh dina lamei. Nah, baru suh di dia itu kan limpa, dia panas kan begitu. Kayak nu baru suh wae teu damang-damang, itu limpanya panas kan. Makanya dia datang ke dokter, oh ibu ieu parios limpana kedah tiis nah gitu. Yang teh baru suh wae gitu kan, begitu kan. Ya. Jadi nu baru suh wae teh sanes tina lambung, tapi tina limpa. Aya deui nu ginjalna bermasalah sok ngahiung dina cepil. Lamun ngahiung wae cepil eta ginjal kirang eueut. Ya iya, sok ngahiung naon ieu teh. Makanya orang semakin tua sok ngahiung wae cepilna. Naon margina? Kirang eueut ka ditunakeun. Ya begitu. Aya di geuning nu ngahiung ceuli teh di mana tanggal kolot ngahiung. Oh sok eta. Sok ngahiung ka dieu tanggal 25 Jawa genep teh kitu nya. Tempo tanggal 1 joplong we. Tah gitu. Rek lebaran sok ngahariung tah nya. Nah jadi ginjal dicepil Bu, ginjal dicepil tuh kan gitu Pak. Kemudian kalau di jantung di lidah, namun lidahna geuneuh rada kahejo-hejoan, jantung bermasalah. Sebab lidah itu kan harus kelihatannya apa seperti sehat agak kemerah-merahan kan begitu. Karena itu teh sadayana teh itu Bu. Kenapa? Karena organ yang di dalam diketahuinya oleh apa? Organ yang di luar. Soca kana liver, tinggalnya pangamung kana paru, ini hidung ke paru, telinga ke ginjal, kemudian lamai kana limpa, lidah kana jantung. Mangga we parios lah nya. Bilih usad lepat. Mangga bilih ibu di dia aya ahli kesehatan mangga. Sok geura tinggal. Bisi lepat. Aya romoeheun di mana Ustad? Ya, romoeheun di mana? Di dieu. Tina pikiran. Romeheun mah. Jadi lamun loba pikiran sok raca ka handap. Nah, begitu. Usad lamun kaganggu hatena kumaha tinggal raraina. Kan begitu. Saur Rasulullah, "May yakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi." Kalau Anda bermasalah di hati, lihat aja pamunteuna. Si orang itu kalau hatinya terganggu kelihatan dari wajahnya. Kan itu ilmu ti Rasulullah. Nya, tinggal we pamunteuna ku ibu ku bapak mau bisa dibohongan. Jalmi nurudet hate pamunteuna mau bisa dibohongan. Dibahagia-bahagia ge moal tiasa Bu. Da katawis ti dieu da. Katawis ti dieu. Kalau saku bisa dibohongi, rarai mah moal. Ibu si gaduh teu gaduh artos, bisa ngabohong Pak. Bapak si gaduh teu gaduh artos bisa ngabohong, tapi urang ngabohong jeung teu katalis ti dieu tah. Makanya orang kalau ditanya berbohong pasti ngalengos Pak. Bapak mulih di mana? Eta tidinya. Tah. Kenapa? Karena kalau orang tidak mau menatap mata kita, itu artinya dia sedang ada yang disembunyikan. Kan begitu. Beres ya gitu. Catat ku bapaknya ngarah apal ilmuna. Ngarah bapak teu kapanggih ngabohongna pelong. Sabab lamun teu apal ilmuna mah jawab kieu. Ngeuna itu red flag begitu. Itu kan red flag. Dek, udah sholat sayang? Udah. Nah, itu budak katingali ngabohong. Sabab lamun menyebutkan dia begini Pak. Begitu aja, gampil sakitu. Nya. Kartos. Nah, itu. Jadi yang pertama, yang kedua adalah itu. Urang kudu hampura ulah hampuraeun batur. Anu katilu. Ulah ngarep-ngarep dibere batur.
Nang lamun aya nu mere tong ditolak. Muhun. Hirup ngarep-ngarep pamere batur capek atuh Pak. Ya. Nah Bapak ngahulang sugan we anu mere. Saha nu merena? Ya, ngadaragoan ngaharulang hayang dibere batur, siapa yang akan memberinya? Belum tentu ada. Tapi kita apa? Tapi kita berjalan aja dulu. Nanti ada orang yang ngasih, itu Bu, tidak ada masalah, begitu kan? Tapi kalau kita ngarep-ngarep numere, taita sok capek, dia tidak akan senang, dia tidak akan tenang. Engke geda numere, Bu, tinggal Pak, manuk asa kaluar we tina kanangna aya numere, sakitu we atuh. Manya jalmi keluar ti bumi anu teu aya rezekina, insyaallah begitu aja. Karena hebat bahasa kalau sepuh kapungkur hebat. Omat anjeun ulah ngarep-ngarep dibere batur. Nya ngan lamun aya batur nu mere tong ditolak. Da hayang mere ka anjeun. Dari rezeki mah kitu Pak, diudag sok lumpat. Kadang-kadang urang cicing sumping nyalira, sakitu we rezeki mah. Sumping nyalira. Cok, Ibu, saya nu hoyong samal awur. Cok, usah dipasihkan ya, saya nu hoyong. Iya, mah door press gratis ieu mah. Lain. Sok sakali deh. Sok Bu, hoyong sok ka dieu. Lain, mohon. Sok Ibu ka dieu. Ibu calik tadi banyak. Calik tadi ge tos rezekina mah. Bu, tampi nya. Kanggo buka sanes ayeuna ka deh. Itu ya hiji deui atuh Pak mangga sok kade ima ieu we sodaqoh mah sok alhamdulillah nya tah gitu rezeki mah kadang-kadang calik dipasihan tapi diudag henteu aya da tos rezekina meureun kitu tah nuju nyontohan rezeki we sakitu nu peryogi sadayana aya di handap aya di handap ya. Jadi saya lagi muter Bu, lagi muter bagaimana agar pesantren holistik juga itu ada sesuatu yang dapat membantu para asatid dan santrinya. Makanya pesantren holistik mengeluarkan produk itu. Ya. Jadi nanti penghasilannya untuk pesantren holistik sebagian. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Sampai nanti bakal berkembang begini ya. Ini satu hari itu butuh cengek kenawe sakintal Pak. Satu hari butuh bawangnya 1 kintal. Kan ini kan bisa memperkerjakan orang-orang. Saya berpikir begitu, saya berdoa kepada Allah dan alhamdulillah. Ya. Dan doanya dari semuanya, saya lagi membebaskan lahan 100 tumbak untuk boarding school. Nanti saya akan bikin asrama buat santri di sana. Dan santri keluaran mualiminnya dia bisa ngabekam, bisa akupuntur. Dia akan belajar kedokteran Islam. Holistic medicine. Boarding school Islamic board ataupun Islamic medicine. Mudah-mudahan ini udah Pak. Alhamdulillah. Kemarin saya sudah DP kepada yang punya tanah. Sudah di DP-in, alhamdulillah. Sakedik deui tinu 600 juta 550 deui. Sawios ieu mah. Ieu mah didugikeun teh ngarah jadi doa. Mudah-mudahan aya rezeki ti Allah. Kalau ini udah beres, saya bangun nanti tahun depan kita udah buka boarding school untuk anak di asrama Sanawiyah sama mualimin tingkat mualimin ya, insyaallah. Itu nggak boleh pulang dan tidak boleh bawa HP. Nanti setiap hari kita main belajarnya di luar, ya. Insyaallah mudah-mudahan ini terlaksana dan izin Allah. Nyepi doana ti sadayananya. Hiji deui Pak, hiji deui munya. Nu tadi mah ulah non ngarep-ngarep pamere. Ari nu tadi ngarep-ngarep henteu. Tapi lamun aya nu mere tong tah eta. Benten nya benten. Sugan we abdi sina ngaji menang door fresh. Kumaha lamun teu aya? Nah ibu rek eureun ngaji. Kan ayeuna teh seueur ayeuna teh. Sampai dia bulan pan hajian non. Di ditu mah cenah door presna umroh.
Di ditu mah doorpresna artos ulama ulah. Ngaji mah ngaji we. Engke di mana kenging rezeki mangga sakitu we. Sok beda niat jelema teh. Nu terakhir, bapak-bapak ibu-ibu kudu bisa mere ka batur. Nah, ini empatnya. Nomor 3 mah tong ngarep-ngarep mere batur, lamun nomor 4 mah mun bisa mah kudu mere ka batur. Saur sepuh kapungkur cobian geura salamet hirup bagja hirup. Dan ternyata ibu bapak ini Quran surat Ali Imran, walladzina yunfikuna fisyarra'i wad-dharra'i wal qadiminal ghaid wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Eta geuningan ngan bahasa sepuh kapungkur kitu. Teu aya kadinya. Ternyata begitu dibongkar surat Ali Imran. Hebat sekali Allah. Dan orang tua dulu hidupnya tenang, hidupnya dia itu selamat tinggal Pak, tarenang sarehat kapungkur mah, paranjang umurna, kulitna ge paani lalemes ka sepuh kapungkur mah. Karena apa? Prinsip hidupnya adalah 4. Hiji itu gede hampura, 2 tong milarian hampuraeun ka batur, nu katilu tong ngarep-ngarep pamere batur, tuang saayana we Pak. Nikmat teh mereka kadang-kadang tuang nyocolan uyah sarehat teh, nyocol cengek sarehat teh. Kenapa? Karena dia tidak menunggu orang lain memberi pada dirinya. Dan yang keempat, lamun gede rezeki eta teh sok mere, mata kapungkur mah lebaran teh lantang teh nguriling. Nya pahili-hili eta teh nepikeun ka daging muti urang teh balik deui. Alah si urang tadi daging cenah geus eueuh samataan nya dari pindah-pindah aya 15 imah. Nah, tapi kan itu unsurnya ada kan, unsur kekeluargaannya ada. Dan tapi taranang hirupna teh. Da ieu mah asal riweuh kieu teh. Asal riweuh gitu kan nya. Ngarep-ngarep we dah hanya abdi aya nu mere. Irahnya abdi aya nu mere, tungtungna eueuh nu mere. Ya, jadi saya kira itu Bapak Ibu ya. Mudah-mudahan pertemuan ini dan mungkin saya secara khusus sebelum berakhir di bulan Ramadan, karena nanti ketemu lagi mungkin bulan Syawal. Apakah mulai majunya kapan nanti diumumkan oleh panitia. Secara khusus Ibu Bapak saya minta maaf kalau ada kekurangan, kalau ada kata-kata yang tidak berkenan. Insya Allah saya juga memaafkan semua jamaah ya, dan insya Allah Ustaz selalu berdoa yang terbaik kepada jamaah. Ibu bapak cing sarehatnya badai boboran ayeuna ku Ustaz didoakeun dina hate nu paling dalam, ikhlas manah ka Allah, cing sehat panjang yuswa, cing arageung milik sadayana, murang kalihna cing saroleh solehah. Sakitu pangintennya hatur nuhun, insyaallah ke tepang di sanes waktos. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.